Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah, alladzi arsala rasulahu bil huda linnasi kaffah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a huda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala rasulir rahmah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi hudatil ummah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi ayatihil karimah wa huwa asdaqul maqalah. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. الآية. وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب حضرة المكرمين وسادة المحترمين وأصحاب الفضيلة. Segenap para alimin ulama, para masyayikhil kiram, para kiai, para kasepuhan bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, bil khusus guru urang sadaya anu dongkapna ti kampung ribut. Bener urang ributnya. Guru pribados kersana Kang Haji Uwes. Lemburnya nama nu paeh nu gering ribut bae. Urang doakeun mudah-mudahan mantena sing dipaparin yuswa nu barokah ku Allah Subhanahu wa taala, sing dibarokahkeun ilmuna, sing ditambah rezeki milikna, sing ditambah-tambah istrina. Naon sia calangap teu jadi. Satuju ibu-ibu? Pan sia anu amin tadi. Aneh aya amin pohoan di dieu mah. Keun terakhir ulah diaminan ari bahan pasini mah. Penting urang doakeun guru urang sadaya mudah-mudahan sing ditambah istiqomah dina ngajarkeun tugas agamana. Ya Robbal, aparatur pemerintah setempat tikawit RT RW atau bapak kepala desa manawi aya. Eueuh. Engge nyaho. Sieun dilaporkeun lurahna. Urang doakeun aparatur pemerintah minimal RT mah aya. Aya RT. RT milu muludan. Lamun RT teu milu muludan mending dicekek RT-na. Urang doakeun aparatur pemerintah anu hadir di tempat, mugi Allah jadikeun para pejabat anu senantiasa ningkatkeun kualitas imanna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Segenap panitia peringatan Hari Besar Islam Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu diayakeun di kampung Bang Toib. Jarang pulang berarti jarang balik ya. Urang doakeun para panitia berikut masyarakat, mudah-mudahan naon rupiah nu parantos dikorbankeun, baik hartana maupun tanagina, mudah-mudahan Allah balas dengan balasan anu berlipat ganda. Amin ya Allah ya Rabbal. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah as'adakumullah. Syukur alhamdulillah urang panjatkeun ka hadirat Allah dina wengi ayeuna urang sadaya tiasa ririungan calik di tempat anu mulia di Nararaga Mikaeling. Dilahirkeunana junjuran urang sadaya wastana baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan lelahna urang dina wengi ayeuna, calikna urang di tempat ieu jaga sing jadi saksi di yaumil qiyamah, urang berhak mendapatkan syafaat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah sadaya,
Hampir setiap tahun umat Islam ngayakeun muludan dengan berbagai cara. Aya nu ngayakeun muludan ngan saukur tuker berkat di masjid aya. Diumumkan ku panitia di masjid, masyarakat carang pulang isuk penting rek ngayakeun muludan. Wayahna masing-masing imah nyieun berkat, minimal saimah 5 bawa ke masjid. Urang ngariung babarengan, pelebah jalma koret, jalma koret eta nyieun berkat uji-ujian karena jalma koret eta nyieun berkat eusina dina besek eta kejo sacentong, oreg sasendok, gogodoh teri samata, goreng tempe sakeurut karena koret. Ceuk nu koret ngomong kieu ka anakna, "Dak, sia anak isuk penting aya ulah aya nu ulin ka jauh. Isukan ngilu ngariung ka masjid, sugan balik ngariung menang berkat anu aya daging kotokan." Ceuk jalma koret. Ngan wayahna cek bapana, anak ulah ngumpul di satempat, masing-masing lawang anak kudu aya perwakilan. Dipecah anakna masing-masing lawang. Beres marhaba, beres ngadoa, berkat dibagikan ku panitia. Begitu nyampe ka imah, horeng berkatnya nak balik deui ka imah. Akibat koret. Aya deui peringatan Maulid Nabi diayakeun model kieu, ngayakeun tablik akbar. Apapun bentuk peringatan Maulid Rasul, selama tujuanana ngagungkeun kana baginda Rasul, sebagai bukti urang ngarasa bunga lahirna baginda Rasul ke alam dunia, yakin eta bakal mendapatkan pahala di hadapan Allah. Betul. Termasuk ririungan urang dina peuting ayeuna, yakin urang carang pulang ngayakeun peringatan Maulid Nabi sanajan di tengah pandemi 19 tetap ngayakeun muludan. Alhamdulillah. Apapun kita akan korbankan demi cinta kangennya Nabi. Betul. Lamun urang ngomongkeun cinta, apapun akan dilakukan demi cinta. Tanya pemuda, boga kabogoh urang leuweung karena cinta ditiangkeun moal eta bikang, ditiangkeun. Mang bapana galak, diudag moal eta bikang, diudag karena cinta. Siapa kalah galak siapa? Waduh, kudu ada di kopian yang belah hareup ya. Ya gandeng salah deh siapa. Tuh termasuk orang di nawangi ayeuna ngalaksanakan peringatan Maulid Nabi di tengah Covid-19. Apapun akan kita tanggung resiko demi cinta orang ke Rasulullah. Betul atau tidak? Ternyata wajar jeung munasabah umat Islam mempunyai cinta ka Kangjeng Nabi karena ternyata Rasul anu kurang diperingati lahirna ayeuna Rasul anu sangat luar biasa. Hebat Rasul urang teh Bu, hebat. Mana bukti kehebatan Rasul urang? Dina kitab Barjanji, Sarah Barjanji karangan Syekh Nawawi disebutkan. Ribuan tahun samemeh Nabi Adam diciptakan ku Allah. Bahkan samemeh alam dunia ku Allah didambal cahaya Rasul tos diciptakan ku Allah. Maka ketika Nabi Adam diciptakan ku Allah, cahaya Rasul sudah ada. Sehingga Nabi Adam pernah dijieun heran ku Allah, ningali satu nama yang terpampang dina dinding surga Allah. Satu nama yang berdampingan dengan asma Allah. Setiap aya lafaz Allah pasti disabeulah aya ngaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam naros ka Gusti Allah. Gusti, ari Muhammad teh saha? Hebat amat eta Muhammad Gusti. Namanya sejajar dengan namamu ya Allah. Apakah Muhammad dari golongan malaikat atau dari bangsa jin Gusti? Gusti Allah, Adam malaikat tina bangsa anjeun, bangsa manusia Adam. Maka ketika Nabi Adam diciptakan ku Allah, cahaya Rasul Allah titipkeun dina tak-tak katuhu Nabi Adam. Sehingga malaikat anu aya dina surgana Allah sadayana sujud ka Nabi Adam tapi tibelah tonggongan Nabi Adam. Nabi Adam naros ka Gusti Allah. Lima yakifuna khalfi ya Rabb. Gusti, ari ieu malaikat kunaon sujud dina tonggongan kaula Gusti. Cek Gusti Allah, Adam nu mantak malaikat sujud dina tonggongan anjeun sebab dina tak-tak katuhu anjeun aya cahaya kekasih kami. Cek Allah, saha Gusti? Muhammad. Apa kata Nabi Adam?
wayahna Gusti cahaya Muhammad pindahkan Gusti ulah dina tak kaula Gusti asa teu sopan ieu malaikat sujud di pangkaran kaula Gusti pindahkan ka payun Gusti. Akhirna Allah pindahkan cahaya Rasulullah tina tak katuh Nabi Adam dipindahkan kana taar Nabi Adam. Spontan malaikat sadayana sujud ka Nabi Adam tapi dibelah hareupeun Nabi Adam. Nabi Adam tambah heran ningali para malaikat begitu menikmati memandang cahaya Rasulullah. Nabi Adam penasaran. Cek Nabi Adam Gusti, ari kitu doang kumaha eta cahaya Muhammad Gusti. Wayahna pindahkan Gusti cahaya Muhammad kana tempat anu bisa katingali ku kaula. Akhirna Allah pindahkan cahaya Rasulullah tina taar Nabi Adam dipindahkan kana jempol panangan katuh Nabi Adam. Cek sariwayat kana curug katuh Nabi Adam. Cek sariwayat kana curug. Hendak ulah gagabah ieu curug. Ieu curug diberi keistimewaan ku Allah. Di antara jemari manusia anu paling gagah curug. Salah colok, salah akibatna. Curug. Hebatna curug naon? Hiji, curug eta jadi alat komunikasi tanpa butuh penjelasan. Ketika ibu mau ngomong kieu ke anak, eta artinya naon? Diem, cicing, jempek. Can pernah indung magahan jempek anak. Can pernah. Betul atau tidak? Ketika aya nu mere isyarat ya. Naon eta? Hal gitu. Curug ia jadi alat isyarat tanpa butuh surah. Yang kedua, ternyata curug ia diberi keistimewaan ku Allah dalam ilmu kedokteran. Dina curug ia aya urat nadi anu langsung nyambung kana hate. Ayana dina curug doang. Dina jempol teh aya. Tapi dina curug aya urat anu langsung nyambung kana hate. Mana buktina? Jajal ibu tunjuk irung salaki ku curug. Ayo jajal ku sia. Dasar kumaneh teu rumasak. Rokok ge meunang ti aing. Hayang nyandung. Irung anu ditunjuk anu nyeri hate. Betul atau tidak? Makanya kenapa ketika sholat dina duduk tahiyat asyhadu alla ilaha il curug anu diacungkeun ternyata dina curug aya urat anu langsung nyambung kana hate. Maka ketika cahaya Rasulullah Allah simpan dina jempol katuh Nabi Adam, cek sariwayat dina curug Nabi Adam. Nabi Adam teu eureun muji ka Allah. Nabi Adam teu eureun ngagungkeun ka Allah saking indah-indahna cahaya baginda Rasulullah. Maka bisa kabayangkeun ku urang para jamaah sadaya. Ketika nanti di yaumil qiyamah orang diberi kesempatan ku Allah netep langsung wajah baginda Rasul, yakin moal aya nikmat anu panggede-gedena melebihi nikmatna ketika orang memandang wajah Rasulullah. Betul? Jangankan melihat wajah Rasulullah, sagede nempo bikang geulis urang mah Pak luar biasa. Lebih kang geulis. Kata bapak-bapak mata molotot sungut calangap. Lebih kang gelis. Apalagi ketika kita diberi kesempatan ku Allah netep langsung wajah baginda Rasul. Cacak-cacak urang ayeuna can pernah ningali wajah Rasul. Kecintaan umat Rasulullah terhadap Nabi luar biasa. Mana buktina? Ketika Rasul dihina umat Islam ngamuk kabeh. Betul atau tidak? Umat Islam marah kabeh. Kemarin kejadian di Perancis umat Islam ngahina, orang Perancis ngahina kan Nabi urang, umat Islam marah. Presiden urangnya marah. Dan tampang marahna. Potongan. Marahna gitu doang. Kami memboikot. Gila aing boga presiden tampangan. Presiden kurus aku jeung aing. Betel belepet. Ruwet. Tingali. Maka wajar umat Islam ketika Rasul dihina umat Islam marah, wajar. Belum lama terjadi Sukmawati ngahina Rasulullah, ngabanding-bandingkan Rasul jeung Soekarno, pantol jasa si Sukmawati. Betul atau tidak? Karena kula kamari gara-gara ngabahas Sukmawati yang dipanggil ku Polda 2 kali.
Karena saya berani menaruhkan diri saya. Namun Sukmawati diantepkan di podaran ku aing gitu kan. Aing rela masuk penjara demi membela Rasulullah. Betul atau tidak? Silahkan gitu kan Pak. Periksa saya, silahkan penjara saya demi membela Rasulullah. Naon sababna? Sangat beralasan. Jangankan Rasulullah, ketika kita orang tua dihina kubatur, orang anaknya marah moal. Marah. Ketika orang tua kita dilecehkan oleh orang lain, orang anaknya marah moal. Marah. Maka kalau ada umat Islam ketika Rasul dihina, umat Islam cuek baik, perlu dipertanyakan keimanan orang ke Rasulullah. Ingat kata Nabi dalam hadis qudsi, kata Allah dalam hadis qudsi, laulaka lamma khalaqtul aflaq Muhammad, lamun lain karena anjeun Muhammad, alam dunia moal bakal Allah ciptakeun Muhammad. Laulaka lamma khalaqtul aflaq Muhammad, lamun lain karena anjeun Indonesia moal bakal aya Muhammad, moal bakal aya. Laulaka lamma khalaqtul aflaq Muhammad, lamun lain karena anjeun Insinyur Soekarno tidak akan pernah ada di Indonesia, moal bakal aya. Laulaka lamma khalaqtul aflaq Muhammad, lamun lain karena anjeun Tangkorak Sukmawati, moal bakal aya di Indonesia. Bisi ayah pendukung Sukmawati bejakeun omongan aing kan itu. Kagok aing mah. Ulah lapor ke polisi, tanggung. Laporkeun ku sia ka si Jokowi. Dituntut ku aing jaga DPW kiamat si Jokowi nya. Kagok kurus ya ku aing. Betul apa tidak? Ternyata Rasul yang kita peringati lahirna ayeuna Rasul yang sangat luar biasa. Mana bukti kehebatan Rasul yang kedua? Ada momen penting anu kudu diingat-ingat ku urang dulur. Ampura kuring moal ngaliwatkeun Rasul lahir di mana jeung iraha moal. Pas tadi ku guru orang di Payun. Sedikit hanya mengingatkan kita, ada momen penting di saat Rasulullah rek wafat. Ieu nu kudu diingat-ingat ku urang. Ternyata Rasul mempunyai cinta terhadap umatna melebihi segalana. Dalam sebuah riwayat, 11 hari sebelum Rasul wafat, Rasul dipasihan uzur ku Allah. Ini menunjukkan sifat basyariahna Rasul. Rasul sakit, demam yang sangat tinggi dari pengaruh racun yang disimpan oleh orang Yahudi Khaybar. Orang Yahudi yang ngintip makanan kesukaan Rasul itu apa? Ternyata Rasul punya makanan favorit. Makanan kesukaan Rasul itu daging kambing muda. Tapi henteu kabeh. Hanya bagian paha sebelah kanan anu hareup. Rasul mah neangan daging kambing muda, paha sebelah kanan anu hareup. Beda jeung kayak di urang. Kayak di urang malah mun mencit korban mencit akikah eta minta daging ping-ping nuburi. Bener henteu? Karena dagingnya gede ping-ping nuburi mah. Rasul mah nu hareup. Disimpanlah racun di daging tersebut. Ketika daging rek dimakan ku Rasulullah, cek sariwayat dikepretkeun ku malaikat Jibril. Tapi racunnya sempat nempel karena liurna Rasulullah sehingga tertelan. Menurunlah kesehatan Rasulullah karena pengaruh racun tersebut. 3 hari menjelang Rasul wafat, Rasul merintahkan ke sahabat untuk membagikan sedekah kepada fakir miskin yang ada di Madinah. Sehingga seluruh harta Rasulullah Rasul habiskan untuk sedekah di fakir miskin 3 hari menjelang wafat. Tuh tingali Rasul mah memeh maot sedekah heul. Aya urang carang pulang memeh pae sedekah aya. Alah. Kaburu kejar urang dia mah. Sedekah heula. Kenapa Rasul lakukan ini? Karena Rasul tidak mau ketika berhadapan dengan Allah, Rasul mempertanggungjawabkan harta dunia di hadapan Allah. Dibiarkan heula pakai sedekah. Makanya orang jeung Rasul ternyata beda dengan saeutik. Orang jeung Rasul bedana saeutik. Rasul mah saeutik sedekah, saeutik sedekah, urang mah saeutik sedekah. Berarti orang jeung Rasul beda saeutik. Rasul mah saeutik ibadah, saeutik ibadah, urang mah saeutik ibadah. Urang jeung Rasul ternyata beda saeutik. Ngan Rasul mah langsung ka surga, urang mah nyimpang heula ka neraka. Kira-kira gitu. Sampai tiba di saatna tanggal 12 Rabiul Awal hari Senin. Ketetapan Allah berlaku, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap anu bernapas pasti bakal mengalami sebuah kematian. Dikumpulkan ku Allah 4 malaikatul muqarrabin, Jibril, Mikail, Israfil, Israil.
kumpul menghadap kepada Allah. Cek Gusti Allah, malaikatul muqarrabin, anjen ditugaskan ku kami cek Allah, turun ke alam dunia ayeuna keneh, geura jemput arwah kekasihku kata Allah. Cek Israil saha Gusti? Muhammad. Tapi ingat Israil, memeh dicabut nyawana ku anjen, ta Rasul aku anjen Muhammad betaheun keneh henteu di dunia. Lamun Muhammad betaheun keneh di dunia, tunda dulu, jangan kau cabut nyawa kekasihku. Akhirnya turunlah 4 malaikatul muqarrabin, turun ke langit ke-7 eta 4 malaikat babarengan kene, langit ke-6 ke-5 ke-4 ke-3 ke-2 sampai ke langit ke-1 4 malaikat babarengan. Nyampe ke langit ke-1 malaikat Jibril mengundurkan diri dari rombongan. Cek malaikat Jibril, Israil, mending anjen bae nu turun ke dunia, ulamah moal bakal milu turun ke dunia. Cek Israil, kumaha mimitina Bril? Kira-kira gitu, kira-kira tah mah ngeun eueuh dina kitab nama Allah eta mah bisa-bisa aing bae tah mah. Kumaha mimitina Bril? Kan urang teh ditugaskeun ku Allah babarengan nyabut nyawa Muhammad, pan anjeun mah nunda maneh di langit ka-1. Apa jawaban Jibril? Israil, aku tidak akan pernah tega melihat Muhammad dicabut nyawa ku anjeun. Geus anjeun bae turun ke dunia. Akhirnya turunlah malaikat Israil menghampiri rumah Rasulullah dengan rupa yang sangat tampan. Kasep eta Israil. Diketok bumi Kangjeng Nabi ku malaikat Israil, assalamu alayka ya ahlan nubuwah. Dijawab oleh Siti Fatimah yang selalu mendampingi Rasulullah ketika sakit. Dibukakan pantok ku Siti Fatimah, ternyata anu uluk salam teu aya makhlukna. Sing horeng malaikat Israil sudah masuk ke dalam kamar Rasulullah. Ieu belah dia hebatna Israil. Sanajan lawang imah ibu dikuncian, kaca rapat, hordeng ditutup, Israil tetap bisa asup. Waspadalah. Waspadalah. Ya, Israil noongan orang sapoe saputing 5 kali. 5 kali. Dohor ditoong. Geus kolot ancan ya. Geus waktuna murag ancan. Balik deui ka Allah. Di cross check deui ku malaikat Israil. Datang asar toong deui. Dibulak balik. Geus cukup syarat ancan ditarik ku dealer. Terus sehari semalam Israil mengintai kita 5 kali. Maka pantas cek Allah, qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Qul ya asyrafal khalqi, katakan Muhammad, sesungguhnya kematian anu anjeun kabeh sieun tina kematian, fa innahu mulaqikum, sesungguhnya kematian mengintai kita. Maka ulah gagabah. Anu geus aya syaratan cipikeun paeh ulah gagabah. Siap-siap ya. Ya kula dibejakeun syarat nu tereh paeh dibejakeun. Ulah kasinggung, ulah marah. Eta mah ciri ti Allah kudu dibejakeun. Waspadalah. Berhadapanlah Israil dengan Rasulullah. Cek malaikat Israil, Muhammad, aku diutus oleh Allah untuk mencabut nyawamu Muhammad. Tapi Allah mere 2 pilihan ke anjeun Muhammad. Pilih satu di antara 2. Al-baqa'u fid dunya au ila rafiqil a'la. Muhammad, naon ta anjeun betah keneh di dunia atau anjeun hayang geura panggih jeung Allah? Rasul menjawab, ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la. Rasul lebih memilih untuk bertemu dengan Allah. Tapi ingat Israil, samemeh anjeun nyambut nyawa kaula, asa anu janggal ya Israil cek Kangjeng Nabi. Naon Muhammad, ayeuna Jibril ya Israil? Mana Jibril Israil? Malaikat yang selalu setia mendampingi setiap dakwah Rasul. Malaikat yang selalu memberikan pesan-pesan Allah kepada Rasul. Ayeuna Jibril ya Israil? Mana Jibril Israil? Malaikat Jibril, Muhammad Israil. Jibril mah moal teh ningali anjeun dicabut nyawaku kaula. Apa kata Rasul? Israil, izin heula ka Allah, hadirkeun Jibril ayeuna keneh. Hadirlah Jibril pada saat itu. Eta Jibril bari micen banget di hadapan Rasulullah. Micen banget baik. Kenapa? Karena tidak tega melihat Rasulullah rek dicabut nyawana ku malaikat Israil. Begitu Jibril hadir,
cek Kangjeng Nabi, Jibril, inilah saat-saat terakhirku kata Rasul. Ada kabar gembira apa dari Allah untukku hari ini ya Jibril? Dijawabku malaikat Jibril, Muhammad, seluruh arwah para anbiya Allah hudangkeun ayeuna pikeun mapag arwah anjeun Muhammad. Seluruh surga Allah bukakeun pikeun anjeun Muhammad. Bahkan Allah ngaharamkeun surga teu meunang diasupan ku para nabi sebelum anjeun lebet ti payun Muhammad. Apa jawaban Rasul kita? Jibril, itu kabar gembira yang hanya membuat aku sendiri senang Jibril. Cek malaikat Jibril, ai kitu anjeun Muhammad mikiran naon deui? Cek Kangjeng Nabi Jibril, kula memikiran urang carang pulang. Eta umat kaula urang carang pulang kumaha? Nu mana eta nu sok ngayakeun muludan menang papatungan teh. Nyaho yang menang papatungan ieu? Ayo jujur sia. Kadeu poing panitia nyengkleh kabeh ieu. Nu can lunas aya, nu can lunas aya. Ayo ngaku. Bener tanda. Ayo ngomong hayang sapaat Rasul, hayang sapaat Rasul ari muludan teu lunas tolol. Balik deh Jibril anjeun ka Allah taroskeun umat kaula jaga di poe kiamat kumaha Jibril? Balik deh ke Allah malaikat Jibril. Malaikat Jibril Gusti Muhammad kekasih anjeun teu daekeun ninggalkeun alam dunia masih kena aya nu ngaganjel dina manah Muhammad Gusti. Gusti Allah katakan Jibril ada apa dengan kekasihku? Gusti Muhammad teh naroskeun umatna salamet tak cilaka. Apa kata Allah? Jibril bejakeun ka Muhammad kekasihku umatna kabeh bakal salamet. Amin gitu dia mah. Ih, malah bener aing. Diajak salamet kalah cicing bae. Sehingga Rasul pernah berkata, kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba. Kabeh umat kaula bakal ka surga. Kecuali numbungan. Kecuali numbungan. Ulah dipaksa, numbungan ulah dipaksa. Hari kitu aya umat Rasul numbung ka surga. Aya. Di carang pulang aya wah. Aya. Ya, teu beda kita ya. Ulah mere contoh. Ampura. Ngaji geus kolot mah kudu make contoh ba. Lamun teu dicontohan pulunga palongo ngarti henteu. Luk bagi gandong nu heueuh. Orang molor sih eta mah. Komo ya ibu-ibu. Di mana-mana pengajian rame ku ibu-ibu. Saminggu pinuh kabeh jadwal ngaji. Beda tempat, beda seragam, bikang. Bener enggak? Rame ngaji. Ngobrol lagi rame. Bikang. Nu diomongkeun ku ibu-ibu di pengajian, moal jauh tina urusan salah. Ayo saya ngaku. Ngomongkeun salaki di pengajian. Bancana ka haji nyahoan pugu jamaah yang kitu bae sarua eta. Taram ngaji, taram cacahan. Urun ngaji, urun cacahan. Pan bikang mah kieu tadi pengajian teh ya. Lamun geus panggih jeung babaturan nu kebal teu panggih. Katakan si Titin jeung si Kokom. Cek si Titin teh, Kokom, ka mana bae ku maneh Kokom? Mani kebal tarang ngaji. Cek si Kokom, biasa teh Titin haliwu cenah urusan incuk. Cek si Kokom, heueuh nya Tin nya. Baheula urang capek ngurusan bikang, enak haliwu ngurusan ing. Mimiti ngomongkeun ing. Geser. Kokom, ayeuna harga beas di pasar sabaraha duit. Nah, mulai nanyakeun harga beas. Cenah nu pelem ayeuna mah teh Titin cenah 20.000. Anu murah cenah 8.000. Kumaha cek si Kokom ngomongna? Tin mana salah kiai geus teu usaha ayeuna. Nah, mulai ngomongkeun salah. Ya, boleh mere contoh. Umat Rasul anu muga surga teh beda kieu. Ibu boga salaki. Gawe di sawah. Sawah. Salaki ibu balik di sawah pulang dalam keadaan badan kotor. Awak kotor, hulu dekil. Ibu hayang menang pahala. Peda sering diomongkan ku para kiai, lamun ibu hayang menang ganjaran, ketika suami pulang kerja, sambut suami dengan senyuman paling indah. Eta pahala ka ibu-ibu, betul tidak? Salaki balik senyum, tawaran. Badai kopi, badai susu, tawaran.
ibu hayang menang leuwih ganjaran. Salaki gawe di sawah tidohor keneh ibu geus dandan amprekan sawedak make lipstik make shadow eta anakna molohok beneuleukeun ceuk anakna mak ari marek ondangan ka mana ondangan ka mana saja nu hajat di carang pulang nage ari mah sawedak rek ka mana tuh rek ngajemput bapak sia ari bapak bari ti bandara mah boro-boro bandara di sawah bingung murid ini boga anak kepo loba nanya nyokot duit di balik utang 5.000 geus budak leutik mah loba omong ieu mah urusan mesmew sia mending kada itu jajan mending ulin diusir anak ku indungna begitu anak lempang jol salaki ibu ti sawah dalam keadaan badan kotor ibu siap-siap nyambut salaki baju dibuka celana merosot ibu ngadangkak di tengah imah ya tulus teuing teh jeung salakina iya bener tante ari jeung salaki mah bebas rek ngadangkak rek nonggeng bebas ibu ngadangkak cek ibu ngomong kieu ka salaki kak gerak ka dieu hayang henteu cek salakina hayang naon dia apem kira-kira salaki ibu anu kakarak balik di sawah dalam keadaan badan kotor ditawaran apem ku pamajikanana anu sajeung kal ti bujal sadepat dituur nyomong segede batok kira-kira ngudag moal kumaha jawaban salaki ibu sabar kan karak balik di saw awakna kotor ken rek mandi heul rek bebersih heul betul apa tidak sarua bu surga teh doang gitu. Ya surga Allah tiap saat ngageron ka urang carang pulang. Cek surga Allah, oi urang carang pulang, geura ka darieu. Cek urang carang pulang. Embung Gusti rumasa, geura ka dieu. Awakna kotor. Loba dos, loba maksi, rek mandi heul, rek bersih heul. Di mana mandina? Di neraka. Betul apa tidak? Tapi orang kudu percaya, orang kudu iman. Apa yang janjikan Rasulullah? Syafaati yaumal qiyamati li ahlil kabairi min ummati. Syafaat kaula jaga di poe kiamat pikeun umat kaula anu berbuat dosa besar kepada Allah. Alhamdulillah. Begitu Rasul merasa ada jaminan umatna bakal selamat. Rasul merasa tenang. Kangjeng Nabi Israil, laksanakan tugasmu sekarang juga Israil. Dicabutlah nyawa Rasulullah, dieksekusi nyawa Rasulullah langsung ku malaikat Israil. Urang mah ku anak buahna bu, urang mah ku anak buahna. Ngaran anak buah hampura bae. Nu diajar keneh aya beda lamun nu jalankeun tugasna bosna beda. Nu magang keneh aya malaikat. Makana nyabut nyawa eta macam-macam. Anu gancang, anu anca-anca. Punten, ulah sering baheula zaman pamuda keneh sok dilatih kupun aki titah nyaksikeun jalma nu keur sakarat titah nungkulan nalkinan jalma nu keur sakarat pan eta macam-macam nu sakarat anu kebal trek paeh-paeh Masya Allah ulahkeun eta nu ngarasakeun kita aja yang melihat merasa capek anu gancang paena gancang lamun urang titah milih ku Allah kira-kira hayang anca-anca tah hayang gancang hayang anca-anca tah hayang gancang geus tila bae geus hayang gancang dicabut nyawa Rasulullah dari arah jempol kaki hendak ulah gagabah bu nyawa ternyata pertama kali ninggalkeun raga dimulai dari dampal suku heula hendak ulah titip ya ibu-ibu balik muludan memeh muka berkat wayahna pariksa dampal suku pariksa dampal lamun datang ka imah suku dicabak tarariis ulah gagabah tereh eta mah teu aya keterangan dina Fathul Muin ciri jalma rek maot eta hiji dampal suku geus tarariis anu kadua irung bengkok mentak balik tadi ngaca sia kabehan irung geus bengkok cenah
Namun geus bengkok ya gitu, wah waspadalah. Yang ketiga, diberi ciri ku Allah. Aya undangan ti Allah. Undangan tereh balik. Aya undangan. Naon undangan anak? Buuk putih. Kumis putih. Janggot putih. Eta ciri tereh balik. Nu di masjid nu putih yang melotot kabeh ka aing. Kita ingat di nada qoik aya riwayat Rasul ketika pulang dari masjid selalu disambut oleh Siti Aisyah. Kebiasaan Aisyah, ketika Rasul pulang dari masjid, Siti Aisyah biasanya bangun dari tempat duduk sebagai bentuk penghormatan ke suami. Hudang di tempat diam. Aisyah Rasul begitu. Beda dengan Aisyah carang pulang. Benar tanda? Salaki balik jujung be molor. Betul. Pak, eta pamajikan lamun balik urang, pamajikan molor bae apa hudang? Molor bae sepak. Aisyah membiasakan diri ketika Rasul datang, Aisyah bangun dari tempat duduk. Tapi satu saat Rasul mencegah Aisyah. Apa kata Rasul? Oh di makanik ya ummul mukminin. Wios Aisyah calik bae. Ternyata Rasul ingin bersenda gurau. Rasul ingin merebahkan kepalana dina pangkuan Siti Aisyah. Gelehe bae Kanjeng Nabi dina pangkuan Aisyah. Kebiasaan Siti Aisyah ketika Rasul merebahkan kepalana dina pangkuan Aisyah, langsung rambut Rasul dirapihkan ku jemari Aisyah, disisiran ku pandangan Aisyah, disisiran. Beres Siti Aisyah merapikan rambut Rasul, kemudian Siti Aisyah ngarapihkan janggot Rasul, dirapihkan janggot Rasul. Pelebah Siti Aisyah ngarapihkan janggot Rasul, Aisyah melihat ada beberapa lembar janggot Rasul yang sudah berwarna putih. Sampai dihitung ku Siti Aisyah, ada 14 lembar janggot Rasul yang sudah berwarna putih. Aisyah sadar bahwa uban huwis eta undangan ti Allah, bahwa Rasul akan kembali kepada Allah, sehingga tersadar neteslah air mata Siti Aisyah persis jatuh karena pipi Rasulullah nu mulia. Rasul kaget. Mada abkiki ya ummul mukminin. Aisyah ari anjeun ceuri kunaon bager. Epredi batu 5 gelis. Rasul paling resep nyanjung istri. Rasul paling resep nyanjung istri. Ibu pernah di alam tante ku salaki? Hah? Tara di alam? Ai. He alam pak sekali-kali pamajikan. Ada apa wahai kulit jantungku? Disebut kulit jantung atoh. Puku genek sia kulit jantung. Aisyah anjeun ceuri kunaon cek Rasul. Kata Siti Aisyah, Rasul, janggotmu sudah ada yang putih. Ada 14 lembar janggotmu yang sudah berwarna putih. Ini isyarah dari Allah. Ia ciri ya Allah bahwa anjeun bakal kembali kepada Allah. Memang kenapa kata Rasul? Kalau Rasul kembali kepada Allah, fatabqal ummah bila nabiyyin, maka umat bakal ditinggalkan oleh seorang nabi. Entak ulah gagabah, anu buuk putih ulah gagab. Eta ciri tereh bal. Ibu-ibu untung kaji salaki kula mah kumisna beureum keneh can putih. Kumis beureum ge eta isyarah ti Allah. Ciri lamun salaki ibu tukang ngambean. Lamun kumisna beureum berarti tukang ngambean salaki sia eta. Dicabutlah nyawa Rasulullah dari arah jempol kaki sampai lutut. Selesai. Apa kata Rasul? Oh ya Israel, inna lil mauti sakarat. Israel, ternyata dicabut nyawa eta nyeri Israel. Tuh perhatikan dulur, Rasul manusia anu paling mulia. Rasul can pernah nyian dosa ke Allah. Rasul can pernah ngabohong ke sesama manusia. Masih merasakan sakit ketika dicabut nyawa. Atuh komo urang carang pul. Betul apa tidak? Pantak awas boya, ulah gagabah. Dicabut nyawa eta nyeri. Si hayang terang doang kumaha nyari yang dicabut nyawa. Jajal ibu isukan nyen hinis dina awi ulah panjang-panjang setengah meter nyen hinis colokeun ku sia kana liang tai cos tarik di kanan selesai linu jeung beureuss dicabut nyawa persis doang kitu. Bisi panasaran jajal isukan ku sia
dicabut nyawa Rasul dari arah lutut dilanjutkan ke Israel sampai arah pusat. Selesai. Apa kata Rasul? Tahan Israel. Ada apa lagi Muhammad? Allah kekasihmu sudah rindu ingin ketemu. Ada apa lagi Muhammad? Apa kata Rasul kita? Israel, sampaikan kepada Allah, jangan pernah biarkan umatku merasakan sakit ketika dicabut nyawa olehmu Israel. Aku sebagai pemimpin umat manusia bertanggung jawab atas kelangsungan umatku. Timpahkan kanyari umat kaulah, bikin kaulah kabeh, biar saya yang menanggung rasa sakit seluruh umat. Subhanallah, di dia hebat Rasul orang tebu. Pemimpin yang bertanggung jawab ke orang sadaya sebagai umat. Rasul tidak ridho umatnya masuk neraka. Rasul tidak tega umatnya merasakan sakit ketika dicabut nyawa. Hebat tante, hebat tante. Ayah di orang pemimpin doang gitu. Ayah di Indonesia pemimpin doang gitu. Presiden orang gitu tanta. Presiden orang gitu tanta. Aduh. Capek ngomongin saya sama. Bicarakeun bae. Saumur presiden bicarakeun saya doang. Masya Allah. Memimpin yang tidak bertanggung jawab. Kamari umatna, rakyatna demo rame-rame ke Jakarta. Buruh jeung mahasiswa demo. Presidennya kalah nonton bebek tolol. On. Padahal mohon maaf, suka atau tidak, presiden itu bapak kita. Betul atau tidak? Eta Jokowi kuru-kuru ge bapak urang. Urang ieu rakyat sebagai anak. Betul atau tidak? Urang mah sebagai presiden bapak urang. Tidak ada yang namanya sifat orang tua membiarkan anak sengsara. Tidak ada. Betul apa tidak? Sugan di ayah di carang pulang. Ayah kolot neuleuh anak pasea. Bapak neuleuh anak pasea duaan. Cek bapak nak. Kernaon dia? Keur pasea pak. Yeuh golok hiji ewang. Ulah eureun sia pasea lamun can anu paeh. Ayah kolot nu kitu aya. Lamun ayah berarti kolot goblok gitu. Kolot goblok. Ingat kamari. Mahasiswa, buruh, demo ke Jakarta, bentrok dengan aparat kepolisian, sampai menimbulkan korban jiwa. Di mahasiswa ada yang meninggal, dari buruh ada yang meninggal, dari aparat keamanan ada yang meninggal. Presidennya kalah nolol bebek, goblok amat sekali. Benar tante? Kalah nonton bebek. Makanya mohon maaf, tidak ada pemimpin yang bertanggung jawab seperti Rasulullah. Mualaya. Makanya hampura kadang-kadang ipanitia kita jadikan nyentai memulu dan kita wujudkan keteladanan hidup Rasulullah dalam sikap dan perilaku sehari-hari. Doang nuha. Mual bakal becus. Mual bakal hampura. Iya judul menang tahun sabar habo yang nyawa. Nyawa yang menang tiba heula ieu. Ieu ciri panitia ngirit ya. Punten Pak. Jangankan kita manusia biasa, sahabat terbaik Rasulullah Abu Bakar Siddiq tidak mampu mengikuti akhlak Rasul. Tidak mampu. Padahal Abu Bakar sahabat yang paling dekat dengan Rasulullah. Kita ingat 3 hari setelah Rasulullah wafat, Abu Bakar mendatangi Siti Aisyah, putri kesayangan Abu Bakar. Cek Abu Bakar, Aisyah, engkau adalah putri tercintaku sekaligus istri baginda Rasulullah. Abah rek naros ke anjeun Aisyah, kira-kira akhlak Rasul nu mana anu can katurutan ku Abah. Abu Bakar berupaya untuk mengikuti perilaku Rasulullah. Cek Aisyah, bah aya keneh akhlak Rasul anu can katurutan ku Abah. Bejakeun Aisyah, Abah akan coba lakukan. Cek Siti Aisyah, bah suamiku Rasulullah setiap hari selalu mendatangi pasar Madinah mencari orang Yahudi yang buta. Setiap hari orang Yahudi yang buta makannya selalu disuapi oleh tangan Rasulullah. Abu Bakar hayang nurutan. Pergilah Abu Bakar ke pasar Madinah. Di teangan Yahudi nu pecak teh. Di mana ieu aki-aki nu pecak ya? Aya keur morongkol. Cek Abu Bakar doang nama ieu si Yahudi cipecak cenah. Dideukeutkeun ku Abu Bakar. Langsung Abu Bakar membangunkan itu Yahudi, langsung diberi makanan, disuapan makanan.
kebiasaan orang Yahudi nu pecak eta ketika dikasih makan eta biwir nanti mereka jedog ngomong bibir dong bibir bikangen cerewet bibirna. Apa yang dikatakan oleh orang Yahudi yang buta? Cek orang Yahudi yang buta, anak muda, kaulah titip wayahna ulah ngadengin karena omongan Muhammad. Muhammad itu pembohong yang katanya membawa agama baru, dia adalah pendusta. Ulah didenge omat sia ulah didenge. Abu Bakar ketika mendengar Rasulullah dihina, Rasul digogoreng, Abu Bakar marah. Abu Bakar marah. Eta roti tina leutik segede peureut diwolkeun. Hakan ku sia tah. Karena marah. Sehingga orang Yahudi merasa heran. Kata orang Yahudi, geuning sia mah jalma anyar doangna. Cek Abu Bakar memang aing kakarak poe ieu mah gian sia ieu. Emang kenapa kata Abu Bakar? Orang yang biasa memberikan makanan kepadaku itu orangnya lembut. Setiap makanan yang diberikan itu nikmat terasa di lidah, enak datang ke perut. Beda jeung sia kasar. Cek Abu Bakar anu biasa ngahuapan sia unggal poe 3 hari yang lalu sudah meninggal. Cek Abu Bakar, mamang nyawa tante. Saha nu biasa ngahuapan mamang unggal poe saha? Cek nu pecak atunya aing mah pecak teu boga deuleuan. Mang yang biasa memberikan makanan kepadamu setiap hari adalah Muhammad bin Abdullah, seorang utusan Allah anu tadi ku sia digogoreng. Akhirnya nangislah orang Yahudi yang buta itu di hadapan Rasulullah, di hadapan Abu Bakar Siddiq, sehingga sampai mengucapkan ikrar iman kepada Allah, iman kepada Rasulullah karena akhlak mulyana baginda Rasulullah. Ternyata tidak ada akhlak yang sehebat Rasulullah, karena Allah sendiri yang mengatakan dalam Al-Quran, wa innaka la'ala khuluqin azim, hanya engkaulah Muhammad yang mempunyai akhlak yang sangat luar biasa. Maka wajar umat Islam setiap datang bulan Rabiul Awal memaksakan diri melaksanakan peringatan Maulid Nabi, sanajan di tengah COVID-19 tetap kurang ayakan peringatan Maulid Nabi, betul? Apapun akan kita tanggung resikonya, betul? Sabab orang mau bakal minta syafaat karena si corona. Orang bakal minta syafaat karos Rasul. Pendak awas ya, pula titip ke orang carang pulang. Waspada wajib, ikhtiar wajib, sieun mah ulah. Aing paling gila ngadenge umat Islam sieun karena corona. Gila aing ngadenge lagi. Corona teh barang anyar. Wow naike kara kamari. Eta nu doakeun ku nini tah. Cek nini mudah-mudahan si corona panjang umur. Tolol eta nini tah. Jam menang BLT 600.000. Bener tante? Oh, gara-gara BLT beak RT dipaidok ku masyarakat. Dasar RT tolol. Hari batur menang aing henteu. Cek RT pan sia 00 aing. Aing hayang nama kabehan sa RT menang ieu. Pan koin diajukan ka lurah, dipotong ku lurah henteu kabehan menang. Di demo lurah ku masyarakat. Dasar lurah edan. Tetangga aing menang ari aing henteu. Cek lurah kula ge hayang nama kabehan teh babagian. Ngan pan kula ngajukeun ka camat, dipotong deui ku camat. Camat di demo. Camat tolol. Cek camat hayang ge kabehan aing masa camatan. Ngan dipotong ku bupati. Bupati di demo, cek bupati kula ge hayang kabehan. Pan kula dipotong deui tadata ti kula eta. Usaha ku Wahidin gubernur. Demo ka Serang ka gubernur. Dasar Wahidin ngaku be urang Tangerang teu peduli ka kami. Teh batur meunang ari aing henteu. Cek Wahidin, Bu, kula hayang nama kabehan sa provinsi Banten karena tongo-tongo hayang meunang. Ngan ieu ku kula diajukeun data di provinsi Banten diajukeun ka pusat. Ka saha? Ka Jokowi. Orangnyana nu manjih panyakit si Jokowi keneh bae teh. Eta si eta bicarikeun nama tah. Aduh, ampun aing ya. Beunang deui bae Jokowi mah. Tuh, punten Bu, corona teh barang anyar. Kadang-kadang aneh. Iya corona cek ulama doang bobongkong. Corona eta doang bobong. Aya ngaran eueuh rupa bobongkong ya. Bener tak enta? Ya orang carang pulang, kula rek nanyakeun ka nu pangkolot nanti dicoba ya. Bah, hampura bah. Kula nanya sabenerna ya. Eta bobongkong coba doang kumaha coba ini. Geura yang nanya. Bobongkong eta doang kumaha? Cenah matana beureum ji cenah keneh sia ge sarua. Bener tak enta? Kukuna cenah panjang, cenah keneh.
Maka aneh lamun zaman ayeuna zaman milenial aya keneh pamuda sieun kabobongkong aneh aing. Aneh. Ieu lampun lembang ti peuting ka kuburan ti peuting sieun tante. Sieun. Lamun ti beurang sieun tante. Ari kitu bobongkong ayeuna peuting doang. Aya geura. Aya kitu bobongkong ti beurang paeh. Lamun lempang dinu poek sorangan sieun tante. Sieun. Lamun tinu caang sieun tante. Ari kitu bobongkong milih tempat. Ayo gerak. Maka aneh lamun aya keneh jalma sieun ka bobongkong. Sebenarnya urang mah lain sieun ka bobongkong, sieun kana poek. Sieun kana poek. Makanya mohon maaf. Tanpa disadari, ieu gara-gara corona urang dibobodo ku negara. Dibobodo. Anak kita jadi korban hampir 1 tahun tidak belajar sekolah. Betul? Masya Allah, anak orang temenang belajar karena gara-gara corona sekolah diliburkan, hari pabrik jalan terus. Gara-gara corona Jumatan diliburkan, hari pasar rame bae. Gara-gara corona muludan dilarang-larang, hari pilkada jalan terus. Betul? Tolong tuh. Tolong. Ayo gerak. Aing kakarak manggih muludan kudu izin kakarak tahun ayeuna. Kakarak manggih aing. Ti zaman bapak kolotan deui can pernah ngadenge umat Islam rek muludan kudu izin sagala, can pernah ngadenge. Betul tidak? Kakarak ayeuna. Muludan kudu izin. La ilaha illallah. Ya ing hampir-hampiran batal ya. Hampir-hampiran batal gara-gara corona. Geus mah kamari bulan roh aing di lockdown 30 panggung roh kamari batal kabeh gara-gara corona. Namun sampai di lockdown deui ini keneh gelut aing mah dikitukeun ya. Aing tambah kuru urusanana ieu. Dasar pangeran Rajab jeung mulu doang. Dibatalkeun sakali ku panitia atuh kuru aing panitia. Bener tanda? Masya Allah. Sebetulnya kita dibodoh-bodohi Bu. Gara-gara corona anak urang teu sakola 1 tahun. Teu belajar 1 tahun. Kan cen ada belajar online kiai. Ya orang caran pulang. Belajar online itu tidak sesuai dengan kaidah taklim takur. Cek keterangan man ta'allama ilman bila syaikhin fa syaikhu syaitan. Barang siapa yang belajar ilmu tanpa guru, belajar karena HP, belajar karena Google tanpa seorang guru, maka guruna juri. Guruna juri. Pancena guru kami ge diparentahkeun ku menteri kiai, berarti menterina menteri. Gitu. Coba bayangkan Bu, anak kita belajar online paling 5 menit. Saya sana pakai main game, betul atau tidak? La ilaha illallah. Ternyata orang dijajah. Gara-gara belajar online anaknya curi ka indungna, kan ini mah belikan Android. Cek nini Android ngeboga inge. Nek naon sih belajar online mah akhirnya kapaksa beli HP yang bisa dipakai akses internet itu HP Android yang paling murah itu buatan Cina. Berarti orang hakikatna dijajah keneh ku Cina. Sakitu Cina mata nasipit bisa ngajajah komo lamun belo aing mah ye. Bener tante tuh. Makanya mohon maaf kadang-kadang kula sok seserian ngadengi sosialisasi dari aparat setempat, lurah tak, camat tak, menyikapi corona harus menggunakan 3M. Doang nuha. M yang pertama harus menjaga jarak. Atuh moal jadi siang ngajaga jarak. Ibu jeung salaki HS jaga jarak. Sameter. Aing memikiran belebah tirisna kumaha eta. Ayo gerak. Namun ibu jeung bapak datang tiris saduaan nek ngulub awak masing-masing. M yang kedua harus menggunakan masker. Untung di deun pakai masker. Alhamdulillah. Hampura ulah paling nek lamun ceramah muludan jamaah pakai masker. Nek ka aingna. Naon sababna? Aing teu bisa ngabedakeun mana nu geulis, mana nu monyong. Gara-gara masker. Pan hate goreng ka Allah tah. Geulis tah monyong jalma, geulis tah monyong. Pan hate goreng eta. M yang ketiga harus mencuci tangan. Ya, Pak Lurah, camat,
lamun hayang salamatina corona teu cukup cuci tangan. Lamun hayang salamatina corona cuci tangan, kekemu, ngingsir cai, ngumbah beungeut, ngumbah leungeun, ngusap sirah, ngusap ceuli, ngumbah cokor. Insyaallah salamatina corona. Oh, berarti kita macam ngalauduk kiai atuh heuh eta. Atuh bayangkeun ku bapak, masuk rumah cuci tangan, keluar rumah cuci tangan, hantem kokobok unggal poe ari nyatuh henteu sia. Bener tanda? Berarti ibu payah lain ku corona, ku kalaparan. Makanya mohon maaf ya Bu ya, menyikapi corona jangan menggunakan nalar logika, mual datang, mual nyampe. Ilmuwan di bidang kedokteran sampai ka poe ayeuna can panggih formula obat yang menyembuhkan corona, can panggih. Naon sababna? Menggunakan akal. Harusna menyikapi corona pakai pendekatan tauhid, pakai iman urang. Ada ungkapan Arab yang mengatakan seperti ini. Tastarihu fit ta'irah wa anta la ta'rifu qaidaha wa tastarihu fis safinah wa anta la ta'rifu qibtanaha. Anda merasa nyaman ketika duduk di atas pesawat, Anda merasa nyaman duduk di pesawat, padahal kita tidak mengenal siapa pilot yang mengendalikan pesawat. Anda merasa nyaman ketika duduk di atas kapal laut, padahal kita tidak pernah mengenal siapa nahkoda yang mengendalikan kapal laut. Ibu nu pernah naik kapal, diuk dina pesawat, gek, korsina empuk, pelayana garulis, betul apa tidak? Eta pramugari nu monyong mang, sumpah nu monyong, gelis kabeh. Kutololna pramugari eta seuri bae, pugu teu wauh jeung aing teu wauh, seuri bae. Selamat siang mas, seuri bae. Lamun menang dibungkus dibawa tilu ku aing gitu kan dia. Masya Allah, nyaman kita duduk di atas pesawat, padahal kita tidak mengenal siapa pilot yang membawa pesawat. Betul. Pertanyaan kita pada malam hari ini, wa kaifa la tastarihu fid dunya wa anta ta'rifu mudabbiraha. Naon alasan orang cicing di dunia make jeung sieun karena corona, padahal kita sudah mengenal siapa yang mengatur alam dunia. Sanu ngatur dunia? Allah. Anu nurunkeun corona saha? Allah. Anu nyagerkeun corona saha? Allah. Rek naon kudu sieun sia. Ayo gerak. Hoonya. Pakai pendekatan tauhid. Kuduna ketika wabah turun ke alam dunia, urang kudu dewe deket jeung Allah, lain Jumatan anu dipereken, lain taraweh kudu papoek-poek karena sieun kalurah. Deketan Allah, tingkatkan ibadah. Ieu mah aya corona masjid dipereken, abong sia nu sebul mah. Cek nu sebul tiba heula kiai cenah aing hayang untuk masjid tiba heula cenah. Kakarak ayeuna kacumponan masjid prek. Tuh, ternyata ieu kerugian urang buat kita. Sebetulnya apa sih yang bahaya dari corona? Ya biasa-biasa cukup lama. Ya ieu malotot kan aja ya. Sakiusum corona na. Kecuali aing keur ceramah, parah ka jamaah. Wah, aing moal datang ceramah moal datang. Ya ical lager kabeh. Nu lumpat kenceng kene, nu nyatu mirasa kene. Betul apa tidak? Tuh, apa yang takut? Data sedang digembor-gemborkan ke pemerintah, angka kesembuhan sekian ratus ribu jiwa. Berarti nu corona aya nu cager. Atuh teu bahaya teu naon? Kan cenah ge cenah angka kematiannya cenah meningkat. Ieu salahna negara. Angka kematian diumumkan, ari angka kelahiran can pernah diumumkan. Ieu tolol negara. Harusnya sampaikan oleh negara angka kematian sekian orang per hari, angka kelahiran sekian orang, sebab angka kematian dengan angka kelahiran akan berimbang. Akan berimbang. Ya iya gara-gara corona nurun dengan badak cai mah. Dia ngaku. Jasa laki gawe henteu, tugas diprekeun, ngantor henteu, tungtung nama pagawean di imah celek deui. Teu karasa pamajikan reuneuh ngadadak. Alhamdulillah. Tuh, makanya ulah khawatir, waspada wajib sieun maul ulah. Ternyata iya fitnah dunia geus mulai ditembongkeun. Sebetulnya mohon maaf, corona yang terjadi di Indonesia itu adalah merupakan jawaban dari Allah. Kita ingat ciri fitnah dunia eta, dunia akan terbalik.
Dunia terbal, nu salah dianggap bener, nu bener dianggap terbalik. Perkara anu dimuliakeun ku Allah bakal dihinakeun ku para penguasa. Dunia terbalik. Sabalikna perkara anu dihinakeun ku Allah dimulia-muliakeun ku para penguasa. Kita ingat sebelum muncul corona, Menteri Agama pernah mengeluarkan statement bahwa paham radikal yang ada di Indonesia itu dibawa oleh wanita yang menggunakan cadar. Allah tidak diam, Allah tidak lalai, Allah tidak tidur. Langsung dijawab ku Allah, umat Islam di Indonesia teu laki teu awewe wajib sacadar. Betul tidak? Wajib pakai masker. Padahal yang menggunakan masker itu menggunakan cadar itu menjaga aurat, menjaga pandangan, nyin fitnah kabatur, dijaga. Anu make cadar dianggap radikal, tapi anu ngaboleker-bolekerkeun liang tai can pernah dianggap radikal oleh Menteri Agama. Betul? Tibalik. Dijablai tata ranjang disabodokeun baik ku Menteri Agama. Na'udzubillahi min. Beres mengatakan paham radikal dibawa oleh wanita bercadar, datang dari komentar Menteri Agama bahwa paham radikal di Indonesia itu dibawa oleh good looking dan para penghafal Quran. Na'udzubillahi min. Para penghafal Quran itu ahli Allah, jalma golongan anu dimuliakeun ku Allah tapi dihinakeun ku para penguasa. Allah tidak tidur, Allah tidak lalai. Langsung dijawab ku Allah, Menteri Agamana positif corona 19. Alhamdulillah. Aing mah terus terang langsung ngauduk harita keneh. Alhamdulillah menterina corona. Untung Allah bager keneh. Lamun Allah geus teu kasipatan bager, yakin eta menteri kitu disamber gelap ceuk aing mah. Itu ternyata ieu fitnah-fitnah akhir zaman geus mulai ditembongkeun ku Allah. Maka alangkah rugina ketika Allah mere peringatan ka urang sadaya melalui wabah anu kesame ayeuna. Lamun urang henteu waspada, urang teu ningkatkeun ibadah ka Allah, ieu kerugian untuk kita semua. Na'udzubillahi min. Mudah-mudahan urang sadayana anu hadir dina ieu muludan mudah-mudahan sing tiasa ningkatkeun kualitas ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu anu tiasa kapihar ampun kasuhun ulah wakan nangtung can tutup doa dia bisi karuron. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin barik wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilaik fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir lana maghfiratan min indika warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana iftah bainana wa baina qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Shalli wa sallim ala jamil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sakitu anu hadan ya Allah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.